Wa sujana sanabti awradi pirang-pirang wiridan katanya. Fi hati kulli sinfin dina hakna tiap-tiap golongan minan nasi ti jama-jama amudawamah tangalamunkeun. Wa murada karena saestuna nu dimaksud minus ini kula sinfin tagiru sifat tangarobah kana sifat abad yang bersama wa hadu a'mali di hari hiji hiji amal eta yakil salsi nun ataruha pirang-pirang tamok ni ahadu amal bala yuhisu banta teu ngarasa ieu murid biasa dia kana bangun tamak ni ahadu amal wa inama iya tarot abu jeung pasin ngiring-ngiringan atau tapat ala majmu'ikan perkumpulan sedalam yakin tadi amat ngiring-ngiringan al naon al amal wahid tu amanu sayyidi ataron kana tapak masusan anu ditingali walam yurdak yang tadi anutan ya ama bisanin wa ama anu kadua kuasan anu katilu ala qulbi terbandeket in maha tah narima lebur non asarul awal tapak mawa wakana jeung si murid tapaki eta seperti zaman kali biki wirida maksud faki ayakuna kana nukti faki fakihan nafsi edan ngerti atena penokasna faki eta layasiru terjadi bagi fakihan nafsi eta nu ngarti ila bitikrorin kasirin ku ngabolak-bolak kalau balago tahun mengharapkan di faki lailatan dina hiji beuting siti koroi nu bolak-balik wa taroka jeung ninggal yasin tapi syahron dina sabulan aus buantana saminggu mutumadat baki wa balago jeung marakeun dan faki lailatan ngan dina hiji beuting lam yasir tah teu napakan naon hadaya balago lailatan dipake walau jiha jalaman dibagi-bagi di naon dalika qadru itu ukuran ala layali kama beding mutawasilatin ni anu patepung lata bangkeun napakan ya qadru fihi dina ya dipaki oleh hadza sirri jeung kana ya rahasia qala salam habbu amal Abu Amali pang demi kalasab dalam perama dalam mulut tanwa pang langgeng-langgeng aman wain qala din sajan satiki aman wasilat dan ditaruhkan saya satu sipian saldan ha Nama li Rasulillahi tina manu salam bokat Aisyah. Karena bukti amal amanain Rasul eta adaimatan anu mayang. Wa kana jeung bukti Rasul Ibrahimila eta demang midama Rasul amalan kana ama asbatau makana tabkene Rasul kan amalan. Berbalik jeung kana itu daimatan pulang salam man tajama awadahu anu ngabiasakeun kaman salah ibadatan kana ibadah padahal kabeh nyaman ibadah malalatan karena bosen maka tau maka ngabenduan kaman salah wahari wahada dari man awadahu Allahu ibadatna ilah karena taukina asal sabab fi sholati dina Rasul ba'da asri salasar. Nah, eta tadarukan nyusul lima kana perkara patan lepot ma ka Rasul. Wa min rakaataini buktina dua rakaat ba'diyah duhur. Sabolahu anu nungkulkeun ka Rasul. Wa anhuma tinggal tina rakaatain non awit tu tamu utusan. Sumalah ya orang dan dia Rasul badan dalika sabadan itu syaghalahum anhuma eta salimah en bada si walakin fi manzili ejan zaman di bumi Rasul lapion fi masjid telek ayub sana supaya sedih mamuman sabi Rasul. Waktu ngariwayatkeun kana hadis Aisyah Ummu Salamah bin Ummu Salamah radhiyallahu bin gua tatang ucap paling barita nah eta meunang jika Rasul ayat dan turut dibuat di Rasul pidalika dina itu wa yusalli ma mana waktu sarta ngopi waktu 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 makan. Salam tabungannya banyak namanya sasata. Karena sesuatu manusia Allah tindakan hanus netakan kuring kane. Lati manisa sabya karhiyat limaku mina itiraji buktina ngariksa anita saudunya pan. Ya barati sang kitab pelan zaman ibadah karena penuh. Awis sujud di atawan. Sujud waktu duhur kondisi waktu. Duhur tanduk setan awis istirahat di atawan. Ya ibadah ibadah adaran karena nikasin minum matan layak taku. Oh. Layat pada ternyata saya ma'ani yakinat rakang Nabi. Fala yuqasad terikatkan malaikat Nabi tidak dina itu yusalihima ngebadasi sabar sampai Nabi. Washadu jeung nyaksi kami kalika itu layat takok kupiakihi non silu midamana kang dengan Nabi dia manjil di bumi hatta layu kadang sehingga dianukan dan sabi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ababu sani hari bab qadab ya sabiyat tetap lima am yasyirati an ngagampangkeun likamilali Misalnya salat beting wa layali bang beting allati yustahabu disunatkeun non iya uha ngahirup-hirup ye layali wa fadlati layali dina madilah ngahirup beting koma jebel kalabana maghrib nisa pakai dia di kismat laili jeung palinggah bagi-bagi pada dijaima ari temen palilah ngairup-irup waktu bayana isya dengan maghrib. Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana perkara dan ngriwayatkeun kana masa satu siti Bin Abdullah salawat. Bin Abdullah salawat isa pangutama utama bangsa Allahumma kita salat maghrib salat maghrib lam yakhuttuha teu ngurangan ya Allah kana salat Nabi an musafirin ti jalma mampu wala an mukimin jeung teu ngurangan di zaman mukim. Utiha dikawitan diakui salat maghrib naon suatu salat. Nah, dina beuting waktu ditungtungan diakui salat maghrib salat nari salat dina beuting. Paman salat saja salat maghrib salat salat man ba'da sabada maghrib rakaatani kana dua rakaat bana tah ngadegkeun salat salat lalu zaman kuasaini kana dua gedong di jannati di surga. Di dunia mah hayang gedong teh hareup. Qala sarawi ya rawi la ditnya kuring min dahabina tina emas afidatin adatina berang. Paman sholat din saja saat man ba'da hadin sabadana maghrib albarokatin kana opat marokat gufira tadi ampura lahu bukeun man naon dan sina sanatan dan dosa din 20 tahun au tangga dawan nabi sabaina sanatan kana apa misalkan rawat yang riwayatkeun sama-sama sama wa buhuratan ngurang an nabi bin salam anu nabi naqanu man sholat saja man salat man sitarokatin din kana genep rakaat pada maghrib maghrib adalah maka ngabandingan ya sitarokat jawab jamaah ibadah sanatin kamlatin karena ibadah nasatang sabuna au kanu sakaya-kaya sesuna yuman sholat eta sholat man lailatul qadari dina lailatul qadar. Wan Sa'id bin Jubair jeung katam bin Sa'id juga an Tauban di Tauban Tauban. Wala Rasul salam man akafa saja netepkeun man nafsu kana waktu man bima dina waktu baina maghribi netep antara maghrib wa isya di masjid jamaatin masjid in jamaah golongan lam yatakalam untuk ngomong man illa bisolatin ina kana salat afwan taqwan kana tabukti kalakuan hakon eta tetap Allah Allah non ayyabniya nah ngadegkeun Allah man qasraini kana dua gedong di jannah di surga masyiratu kulli qasin lalakon tiap gedong minum tiap qasin eta amin nyin 100 tahun wayang narisa jeung melak Allah labduman bainaman tanah qasrain jirosan kana pepelakan la taqahu lamun ngurilingan ka jiros salwa ahlu dunya dunya lawah nasahum tate melegakeun jirosan kalumi Soka jeung adau kalumi salam man sajama rokaan salat man asarakatin kana 10 rakaat ma dina waktu baina maghrib dan maghrib isya bana tangadegkeun salat labugan man kosong ka gedong ti dina di surga. Papola tungaros sama idan di mana-mana ya man roka'a ila takfuru oh maka loba naon kusuna pirang-pirang gedong urang sadaya ya Rasulullah. Papola tungados ya Rasul Allahu Akbar Akbaru Akbaru Allah Allah takarun tu leuwih loba nah kagunganana wa afdalu leuwih utama au qala atawa ngado Rasul atyabu laban atyabu atyabu leuwih maparin kalusan. Wa Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu Mana sholat saja saat mana maghrib saat maghrib Ijan sarta berjamaah. Tsumma sholat saat man ba'da sabada maghrib rokat paikan rokat walam yatakalam dan ngomong teman bisain kan di perkara fi mana perkara bayana dzalika kan tadi sholat ba'daha. Nah, din sholat al maghrib min amri dunya. Nah, ini soal perkara. Wa yaqra'u jeung maca man fil fatilan ngaji Fatihah bagi dalam kenapa bilang waso ayat min sapu ayat min awal surati Baqarah dina kawitan sangko wayan dua ayat min wasatnya surat Baqarah wa ilahukum ilahu wahid jeung ayat wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illallah rahmanur rahim inna rabbis samawati wa ardi ila akhir ayat sebelum wa qul wa surat al-had wa min sa'at kalim basir. Tumaraka ruku wasir siman faida kuma tadiman. Nah, ada mansur kabisan kedua. Wa taman pada kitab wa kursi. Ayat tanya dua ayat badan pun ayat kursi. Lapan Allah ulaika ashabuna. Ulaika itu ladina kafaru ashabuna dan ahli neraka. Umariya ladina kafaru. Yani nar eta qaulun lamun kami. Wa salasa ayatin. Dan kana ayat min ayat surat Baqarah. Min ayat surat Baqarah. Nggih. Min qalihi. Ini Allah lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi ila akhirih. Nepi ka akhirna ya ayat. Nah, lillahi ma fis samawati wa qul wallahu ahad surat khamsa sawaqa ma kami wa sofan. Maka nyipatan min sabi dina ganjaran man sanis maka baka ya khurujun kama an hasri tina karinggas. Pokolanya sakurju bin Abdullah wa wajai kurju eta min abdalik dina sawayang abdal. Wa tu kana lapar gua takul kabir kana wadir. Salam alimni sayan pada ngawurukan dan kakuring sayang sementara a'malu amun. Migawe kuring kana sayan pikuli lalatin tiap kapenting. Faqadir ida sholata dia sholat panjang maghrib waktu maghrib fakum dapur ngadeg anila waktu sholat isya nabi ka waktu sholat musallian bareng salat min ghairi an tu kalimat tekanen ngomong anjeun adan kejam waqbil jeung kudu madep anjeun ala salat dikasang anjeun ala tiantan ari anjeun tia tetep dene la salat wasalim jeung kudu maca salam dan min kulli rakaatan wa qala Wa aqra jeung kudu maca anjeun si rakatin dan rakaat Fatihah kitab kana pamida malan kana sawalik wa qul huwallahu jeung kana surat qul huwallahu ahad pasan kantu balik Idza faragta anta dina narap anjeun min salatika tina salat in sarif maka kudu balik anjeun lamun diri anjeun wa tukalim jeung ulah ngomong anjeun dan tadi dama wa sholli jeung kudu salat anjeun rakaatan kadua Pokok jeung kudu maca anjeun Fatihah. Gila Allah. Astagfirullah. Bagaimana? Wastabir jeung kudu minta pangampura nyelona sabamatin kabeh malaikat. Apa jeung kudu ngucapkeun jen subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Sabamatin kabeh malaikat. Tumarfan kudu ningkatkeun anjeun sapakan sanjeun minas sujud dan sujud. Wastawi jeung kudu ngajeg anjeun jasa di wafat jeung kudu ngangkat anjeun yadaika ka anjeun wafat jeung kudu ngucap anjeun ya hayyu qayyum kana lapad ya hayyu qayyum ya zal jalali wa ikram ya ilaha awaina pangeran jang tarila wa qim jamal ya rahman dunya masya nikmat anu masyan alit dunya jaharat ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Allah ya Allah ya sumakum ngadengan wan kabar Rafiun eta nu ngangkat yadaika kan lengan dua anjeun wad jeung kudu ngadu anjeun gadadna ini kumanam tu kudu saranjeun susiba sakira maksud anjeun mustaqbil kiblat baru pada kiblat melayang nikah. Nah, luhur belah anjeun. Wasolli jeung kudu maca salawat anjeun ka nabi salam wa adim jeung kudu ngalanggengkeun anjeun salat kana maca salawat ka nabi ataya apa sehingga lumpang bika kalawan mawa anjeun anu musare tegasna mah sehingga sasarena. Faqultu kulo ngucap lau kaye lau kaye qadir uhibbu lapa uhibbu uhibbu mi karasa koe antuk limani kana yen mere nyaho anjeun ka kuring miman ti saha sanyida muping anjeun hadza kana keduaan Qalatun Qadir ini saya ngaku yang sahabat hadir kuring Muhammadan ka Nabi Muhammad sallam haitsu ulima sekira diwurukan dari Muhammad harta dua kandung wow ya jeung di pasen wae ilahi Muhammad di kana doa. Pakuntu tuh bukti kuring tetap deketeun ieu Nabi Muhammad wa kana dipina doa eta bimahdarin tempat hadirnya di kuring patalam tutuy ngaji kuring kana hadat miman tidak alam ngawukan man kaya Nabi Muhammad iya kai hadzal wa qalu jazakana in hadza du'a Sesuna dua wa hadis salat. Nah, jeung ieu salat man eta sajama dawa mengalam menulimukan hadza dua jenis salat kusri yakinin lan alus kayakinan wasidkin bener niat ro'a tah ngimpi ningali man Rasulullah sallam di mana min waktu sayana man qabla yahruja sama yen keluar min dunya di dunya wa qala Sokor pahala dia sumidama zalika kana itu hadad doa di hadis salat. Sabaduna sisana jeng-jeng pawaan. Ngimpi badunas. Annahu kana sasana ibadunas eta udhila diasupkeun badunas. Ajanata kasuga waraja ningali ibadunas ya di jannah an Nabi. Waraja ningali badunas ya di jannah Rasulullah sallam wa kallamahu jeung nyarios yen Rasul tayyib badunas walama jeung ngawukan ya. Wa jeung ngawukan Rasul tayyib badunas wala jumlah ti jana tepan kana sagemlengna mai perkara waradana tema fi pamiyaima na dina kaunggulan ngairup-irup waktu baina isaina nudab anta maghrib isya tempat syarat kafirun eta nu loba atas sehingga diucapkeun li Ubaidillah ka Ubaidillah maula Rasulillah tegasna kemerdekaan Rasulullah salam faqala tunadai nah gitu. Maula Rasulullah tegasna kemerdekaan Rasulullah salam. Naon hakana diucapkeun ka Ubaidillah, naon hakana lapan hakana. Nah bukti sa Rasulullah salam eta yang memarentah Rasul bisolatin kana salat ghairi maktubat manukan. Qala ngadawi Ubaidillah. Ma marentah ya Rasul kana salat ghairi maktubah dina waktu baina maghribi antara maghrib dan isya. Faqala jeung ngadawuhkeun salam. Man sholat saja man ma dina waktu baina maghrib antara maghrib wa isya. Fadzalika taharitu. Sholat eta sholatu awabin. Salat awabin. Wa qala dan sal aswad aswad ma ataitum. Datang ku Ibnu Mas'ud ka Ibnu Mas'ud. Datang waktu ila waraitu sehingga ningali ku Ibnu Mas'ud. Usolli bai salat Ibnu Mas'ud. Pasal tu nanya kan ku Ibnu Mas'ud. Faqala Ibnu Mas'ud. Nah benar. Ya aya salat bayana isa'ain salah. Dua itu teh. Tentang teh khobarna satu goplah diulah kana salat. Iya ari-ya ma baina maghrib wa isya iya ari ma baina maghrib wa isya waktu antara maghrib jeung isya eta satu goplapi waktu poho. Lamun kieu upamana. Iya aya salat baina isa'ain eta sasogok lah waktu poho. Enaknya. Nya salat antara maghrib jeung isya. Satu goplang waktu. Ya, ya ayo ma bayana maghrib wal isya, waktu antara isya teh eta satu goplang. Waktu bohong. Wa kana jeung sana srodanun. Eta yuwazibu ngalanggengkeun anak. Alaiha kana ieu salat baina isya'ain. Wa yaqulu jeung adawe Anas ya lakon ya. Ya arif. Ma baina isya'ain nasiatul laili di eta mangsa peuting. Bayakul jeung ngadau iha dina ye. Salat baina isya'ain wayakulu jeung ngadau ye. Anas iha dina ye. Wayakulu ngadau Anas iha lapan ya. Iha dina ye. Salat baina isya'ain nuzila diturunkeun naon qaul kana dala tatajaba tatajaba renggang naon junuhum sampiran angkike awakna ye mukminin kala ane madaji tempat sare kepala sama di Nabi Hawari sama beban waktu lapar kutu takuring ya Abi Sulaiman adalah ni Asal muan nahari ina hari puasa nah dina beran wa asa jeung dahar sore-sore kuring baina magribian sa magrib wa sa ahabbu eta leuwih dipikarep kilai kamu anjeun au piru atawa buka kuring kata puasa bin hadna beran wohi jeung hirup-hirup kuring ma kana waktu bana umahna amun maghrib jeung isya pakola tu ngadai Abi Sulaiman ijma ngumpul kana jeung bana umahna tane salat jeung saum aku tutulung kuring ilam ya tayasar lamun teu gampang ieu jam'u ngumpulkeun antara salat jeung saum. Orang ada ieu abdi apir kudu buka anjeun wasoli jeung kudu salat anjeun ma dina waktu baina ma atawa maghrib isya. Adilana suatu penting amma min ayati di anak pun dina parbayat paparu kata masalah inna rabbaka labain rabbuka pangeran anjeun eta ya lam rabbaka iya Inna rabbaka sasuna pangeran anjeun ya lam eta ni rabbah anaka kana sasuna anjeun takumu eta salat adna dina leuwih saeutik min sulasi laili min sulusai laili iwatan dan 2/3 peuting ayat 1 rumah sami wa qaluhu jeung dawuhan Allah inna nasiyata laili sasuna mangsa peuting ya ari nasiatul lail Satu eta leuwih banget naonana watan metukanana. Wa aqwamu jeung leuwih adegan masilan ucapan wa qauluhu jeung dawuhan Allah subhanahu wa ta'ala tatajafa junubuhum anil madaji wa qauluhu ta'ala amman nah najam wa nariman qanitan taat bakti ana alalin ayat rumatan pokok jeung Allah waladina jeung jama-jama ya bunyi sapu penting ladina sirabim kepengal ladina sujata sujada madar contoh sujud wa kiaman jeung contoh ngadeg pokok jeung Allah Taala wasain jeung kudu menta turung tulung barang sabri kan semawa salat ia ditaksanan yari salat eta qiyamul lail salat tiga tinggi sambil turung naon sabri iku sabang kana lail ala hadi ala mujahadatin nabi kamurangan pemina abai jeung tina tentang hadis eta kalu dawan amin salam iya kidu iya kidu ngabundalkeun ala qafiyat yadikum um luhureun punuk salah siji marang izawa di mana dahadna mata sehat salah sangkodin kana pirang bundelan ya ribu migawe ya setan makana pelutatin dina tempat siap-siap bulan alaika eta tetep kanjen lalun hari dipeting tawilun panjang Arfan nandung saranjen nangkot ini saiko dosa menyaring iyahan wa zakara jeung eling iyahan Allah Ta'ala in halat maka ujar non uqdatun jadi bundelan pintawaddoa na talamun udu hadikum in halat maka dari maudana uqdatun jadi bundelan in salat salamun salat isyahan in halat maka maudana uqdatun jadi bundelan wasbaha jadi nasiton eta sangina Tayyiban nafsi nonton usap teh baila lamun teh ini wala istaiqadha wa zakarullah asbaha maka nah jadi iya si had wabitan nafsi etan goreng hate kaslana tuan salang teh ana wala sasuna kalapan eta dukiro diceritakan indal deketan Nabi di saharajulun hiji lalaki ya nu sare rajul kula lainna sakabehna puting hatta yusbiha sehingga isuk-isuk yasiraju faqala rasul zaka aitu rajulun yanamu kula laili eta rajulun lalaki bala anu ngiihan ceuli inai rajul Bari dia tetap dina hadis Inna li syaitani lamun. Inna sayt inna li syaitani sasuna taukeun setan. An suuton. Ku dibuka tinamda. Wiza al-atahu jeung di mana-mana. Nguyupan. Iya syaitan kabda zariba makam. Nah, goreng naon lisan si abda. Naon lisanu lisan bisyarrin. Kana kagorengan. Wiza zarra jadi ngomong. Murulukan. Atau lebih ngawuran. Iya si setan kaya abdu nama tasare. Iya si abdu alela dina peuting hatta yusbiha. Sehingga isuk iya si abdu. Wa qala jeung adukun salam rakaatane dua rakaat. Yarkauma anu salat kane rakaatani salat abdi. Dijo pilen tengah-tengah peuting eta halus sabda mina dunya tibatan dunya wa ma jeung perkara pian tadi dunya. Walala an asuqa lamun teu yen mayakeun kuring kami ala umat umat kami laparantu ma ta madukeun kami kene rakaatani alaihim kai umat ini kabeh. Wa fi sahih jeung eta tetep bin hadis sahih an Jabir Jabir an Nabiya sasunakan salam eta pa nabi dina minal laili sasuna eta tetep dina peuting akan aya waktu la yafikon teu kapati sampai sampean dua narasul kafira pirisatun lahu rasul naon amakor goparo nah pengampura. Insyaallah insyaallah lakap pikeun aja maka berkata pada mutilama min dan kaukan sanad kemudian berkata koronu penerima. Faqala Nabi afala kunu nata terbukti kami et abda Nabi sallallahu alaihi wasallam wal haji untuk air min manat kinamun hadisna anna dalika itu. Qama Rasulullah hatta tafatarat eta kinayatun nginayahan anjana rutbatik dina tambah nu martabat paina syukra karena syukuran sababul majidid eta sabab nepikeun imriin naon salatun salat berarti boting sagala boting ngalindi ka si imriin ngalehan. Ane salat naon anu musare ila kutiba dituliskeun lahu bikin simrin naon aja salat ganjaran salat simrin di ruwasan jeung naon naon saena imrin eta sodakotan seperti sedekah ngalahi teh ini wala jeung ada kang Nabi salam Nabi darin tuna law aradta lamun ngamakseun sapaun kana ahadta tah nyawiskeun anjeun labukeun safar iddatan kana cawisan. Aya sadalika rajulun idza ada Fa'azanuni. Fa'adinuni. Tah kudu mere nyaho maraneh kabeh ka kami. Ni tahu tu datang. Dia Kangjeng Nabi karajulun. Pasama tu ngupingkeun dia Nabi. Palama batul sama-sama. Nah, isuk-isuk Nabi. Pola maka ngadau Nabi. Ya fulanu ekan. Alasan tagening tementan din Allah kalau ada nantapan surga. Pola ngadau ya. Rajulun idza qada. Ya Rasulullah makan. Ya Rasulullah, ini sesuatu yang talasub. Lain kuring eta hunata. Nah, tetap dina itu ahlul jannah. Wala yablugu jeung teu nepi naon amal ma kuring sing zakat. Karena itu jannah. Falam yabat teu cicing ieu Nabi. Wilayah sirat aing sakedeung atana jala sehingga turun sa Jibril. Malaikat Jibril salam wa qala Jibril akhbir. Kudu ngabedakan jeung pulang ganu anallah kana sasuna qad ajarahuna. Eta nyalametkeun Allah ka fulanan minan neraka. Kalau dimasukkan oleh kai fulanan ada neraka surga. Oh, astagfirullah. Wa yurwa diantana anna Jibril sasun malaikat Jibril salam. Wa Jibril Nabi salam nikmat kana lapanin. Eta alus rajul laki Ibnu Umar, ari Ibnu Umar law kana lamun bukti Ibnu Umar eta yusolli salat Umar alaila billail fitri. Pabalkeun ngabejakeun ka Ibnu Umar salam bidzalika kana itu nikmar rajul Ibnu Umar law kana yusolli. Karena pulih bukti Ibnu Umar eta. Yudawi ngalanggeng ke Umar. Badau dina sabadana ye. Akhbarahu an Nabi sallam bidzalik. Salat qiyamil laili. Ye kana salat di penting. Qala nafi'un. Ana bukti Ibnu Umar eta Safi Ibnu Umar. Bilaili ti peuting sumayaqulu tuluy ngadawu Ibnu Umar. Ya nafi'u, nafi asharna. Geus. Manjing waktu sahur. Kurang sararea 40 tumutap kuring. Lah puasan fayakumu. Ngalakonan di Ibnu Malik Wabid karena salatna ya Ibnu Umar sumayakul Umar ya nabi asharna. Ya nabi asharna nagis manjing waktu saurang sararea waktu dunia gue enam bener. Fayakudu tuwe diuk ya. Ibnu Umar payasatu kemen tapampura Ibnu Umar Tayatlah nepi kayan di dia apa pada pakan. Ye. Maksudnya. Wa qala jarasa Ali bin Abi Thalib, Ali bin Abi Thalib sabar. Sabar warad saya ya bin Zakaria Nabi Yahya. Putra membuat Nabi Zakaria alaihi. Ibu disairin tina roti gandum. Panama kulit belum Yahya An wirdi tinggal tina wiridna ya hatta asbah sehingga manjing waktu subuh ya ya. Mauhatul masyar wahyu sallallahu alaihi wasallam ya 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 awajan awajan nah manggianan jadi saron kana iman peron leuwih halus langkah begini jadi indai tiba-tiba pamit am wajadna atawa manggihanan jadi jiwaron kana nah netangga waeron lurus selakawnya min jiwari tibatan netangga kami wa izzati maqadami kemuliaan kami wajan kaum kami iya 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 la itolahta lamun ningali anjeun ila firdausi kana surga firdaus mana itlatan kana sakali ningali lazaba tajen ajur anu saha gaji anjeun wala zahaqat jeung yakin in keluar naon roh anjeun isyaqon karana nyongsrong wala italang tajala ningali anjeun jahannam kana neraka jahannam fitnah sakali ningali lazaba gaji ajur naon sah muka gaji wala baik kaita wala bakai tak daya gintekan asadida nah kalau ngaluarkeun nana campur betih pada dungu sabada pemacimatang wala bisa jeung anjeun ajada kana kulit pada musuh sabada pakaian ngan tina bulu wakila diucapkan oleh Rasulullah Rasul salam naon ilna pulan tina pulanan kanu bisa dosa pulan bila tiwadi bila asbaha tadi mana isuk-isuk pulan taroko tah maling ya pulan. Faqala Nabi saya nau bakal nyegah saya pulan nono perkara ya mau migawe pulan kana apa jeung ada salam rahimah muga ngasih salam Gusti Allah rajulan kajalaki kome anu isan ya rajul rajul fasolatu sholat ya rajul tumaka doa qadatul nganyaringkeun ya si rajul atau kapamajikanana rajul fasolat kue sholat imro'ah sebarengan pain abad talamun mungpang ya imro'ah dinyaringkeun. Nah.